Ya Mulkan Effendi zawaz tuka wa angkah tuka mahtubata kanyi Suhebah binti Sapri mewakili nikah bimahri halal. Ya Mulkan Effendi kaula nikahkeun ka anjeun jeung kaula ngawinkeun ka anjeun kanyi Suhebah binti Sapri anu pertos wakil wali bapana ka kaula pikeun ngasahkeun pernikahanna kalawan mas kawina 2 gram emas dibayar kontan. Harima abdi nikahna kanyi Suhebah binti Bapak Sapri kalawan mas kawin emas 2 gram dibayar kontan. Sah. Alhamdulillahirabbil alamin. Munasabah ajat. Mau diajak. Hei bungsu ngomong. Lagi sayang lagi. Baca tarik tolaknya. Ini artis Korea ya. Yu Sung Sung. Yang kurang can dipoto jeung Kim Jong Un. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa magfirami rabbikum wa ridwanu alaikum tinimiti ayeuna pisan hidup boga pamajikan serta boga kewajiban anu kudu ditohonan kada silih pikadada supaya jodoh teh pageh kada silih pikanya supaya menjadi bunga urang teh kada saluyu sangkan selamat rayu ulah sok daek saliku iman teh kada sing teguh mun caroge keur usah istri teh ulah midua meninggal enggal ngadoa memento kanu kawasa caroge nuju liar milari rezeki nu halal pama istri ulah sabar istri teh kada sing sobar istri anu caroge kumaula sing kan ulah arek lalagaan
payunan Kangjeng Nabi ngaturkeun laki Robi ka payunan Kangjeng Nabi. Upami laki maneh ngacarna sareng darah wajib letakan kuleta sore isuk ulah hulet sareng ulah sok carelam kasalaki culam celam kumagi dosa teu hamham lamun maneh teu salam sareng ulah wani-wani kasalaki sok berani merintah cegan kami jaga perintahan kami lamun salaki di imah istri ulah sok balanga kakabut ngampar merenang nganggo pupur lajeng nyembah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sahabati sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fil jasadina wa ziyatan fi ilmina barakatan bi rizqina wa tabatan qabla al-maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma awin alina ya Allah fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afina lisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa-apa dari banyak kalau benar pedang. Aduh.